jalan satapak ngajuk-juk ka hiji lembur henteu karasa capena sabab aya nu diteang. Hujan angin dor-dar gelap henteu aya keur nyiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeunteuing. Penting mah asal nepi ke tempat anu dituju, rek ngalongok mawar bodas nu moal lilaka ala sugan tea moal gagal kembang geus aya nu boga balik teh asa hoream leumpang ge asa ngalayang. Mapai jalan satapak ngajuk-juk ka hiji lembur henteu karasa capena sabab aya nu diteang. Hujan angin dor-dar gelap henteu aya keur ngiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeung.